palura neman karek-reka aya keneh apana mursi nagasari heubeul ti heubeul lawas lawas bagia Raden sarta dina makang teh hayang dikanyaah ka maneh tapi kumaha maneh kalah barang apa naria? Apa naria? Duh, apa naria?
Arona, Arona, Nagasari. Apa nalian terus koyak.
sinena goyang apa narejang 88 ya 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 anu saeng jaga jiga cak saratna sinden ayeuna beda jeung sinden baheula aduh aduh saeng goyang nah.